Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereyeh deui. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang. Anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyanggakeun koswara yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka rancana satuluyna rek badami jeung Pak Haji Mugni sakalian laporan kaayaan Nyi Hayati. Beres eta moal lila rek ngabiur balik deui ka Garut. Samemeh balik rek nepungan heula mangur tadi lantaran geus ngarasa kacida sonona. Ah, duit ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana, sanggeusna koswara mulang deui ka Garut. Kalawan ngajejempe Pak Haji Mugni sasadiaan sakur nu sakira diperlukeun pikeun hajat. Maklum, kakarapisan rek karyaan katambah ngawinkeun anak awewe nungan hiji-hijina. Anu geus tangtu bakal rongkahna. Bakal mupukeun tai kanyut carek paribasa teh mah. Ngarep-ngarep padaria bet ngampleng teu datang deui. Basa harita nembongan teh balik ti Garut. Ngan salol pisan, leos we init deui. Nyeritana mah rek ka andir sarta moal lila rek neangan adi beuteungna di Bandung. Lantaran cenah anak pamajikanna di Garut, luput henteu kapanggih raratan-raratanna acan. Tapi nepi ka wayah kieu betaya pisan mol-mol. Rek disusul ka Anir teu nyaho di mana pernahna. Puguh atah anjang jeung dulur teh. Babakuna mah pangna renggang lantaran kaayaan Pak Haji jeung Padaria teh teu janya pisan. Teu beda ti langit jeung bumi. Ari Pak Haji Mugni mah puguh santri. Saurana oge haji. Ari Padaria memangna kaasup kana golongan jelema nu bengal basangkal. Nu salilana samemehna dibuang teh icikibung dina dunya pangaduan. Ayeuna dina mangsa rek boga maksud. Perlu ayana dulur teh nyaeta pikeun geusan pakumaha kumaha. Lamun nepi ka bregna teu kabejaan teh asana abong deui. Ari Padaria kanca. Pangna teu mol-mol ka Sukahaji teh aya alesanana. Harita teh basa balik ti Garut nyimpang heula ka Pagarsih. Kungsi mireung Hamid keur aya di pakarangan hareup keur ngajaranteng jeung Nyi Hayati. Teu barang open. Lantaran pamikirna tangtu eta budak ngora teh kabogoh alona. Diganggu mah boh dideukeutan atawa dibawa ngobrol. Pasti maranehanana bakal boga rasa digamahan.
Sanggeus pada ria nepungan Pak Haji jeung Bu Haji. Leos diwe ini. Dadaku nama rek beberes di lemburna. Anu engkena pasti bakal datang deui. Lantaran manehna boga maksud rek neangan adi beuteungna tea. Tapi barang manehna datang ka imahna, salah saurang tetanggana aya nu bebeja. Yen kira-kira 3 poe ka tukang. Cenah aya 2 jelema nu natanyakeun pada ria. Panena pendek-pendek bedegul. Cenah ngaranna teh Badri. Anu saurang deui budak ngora jangkung badag. Waktu ditanya cenah ngaranna teh Kimin. Teu kira-kira pada ria ngegebegna. Barang ngadenge beja kitu teh. Lantaran kapan si Badri teh adina si Bahri. Nu baheula teh paeh alatan gelut jeung manehna. Ari si Kimin mun lain batuna si Badri pasti alona. Lantaran baheula teh si Badri boga anak lalaki nu saumur jeung anakna Haris. Geus teg we dina hate padaria. Yen ieu 2 jelema teh pangna datang natanyakeun ka manehanana geus tangtu lain rek maksud hade. Tapi pasti bakal ngayakeun balitungan jeung dirina ku paehna si Bahri baheula. Lamun seug padaria daek ngalaporkeun kana wajib. Aksiran ieu pasualan teh bakal bisa dibeberes. Tapi kulantaran padaria boga hate sieun disebut kecing. Naplek jawer nganar jangjang. Kapaksa ieu kajadian teh kumanehna dijejempe. Rek disanghareupan ku sorangan. Kumaha behna we. Manehna percaya kana pangabisana. Sanggup pikeun yang hareupan eta 2 jelema. Sanajan ku jalan ngagunakeun kakerasan. Ieu sababna. Numatak ayeuna manehna plengles tembol-embol ka Pa Haji Mugni. Manggihan nu jadi adi sabraina. Dumeh pamikirna. Ku ayeuna manehna katembong. Sumawona mun cicing di Haji Mugni. Tanteuna nu jadi dulur bakal kabawa mamalana. Kaciwit kulit kabawa daging mah kudu. Padaria tetep cicing di andir. Tapi nya kitu teh awe pipindahan ngadatangan urut sobat-sobat nabaheula. Lain rek menta bantu. Tapi saolah-olah ngajaga diri bisi ditarajang tibongohna. Leuheung lamun tibeurang. Kumaha lamun tipeuting. Kana nyawa mah masih keneh ngarasa lebar. Pokona mah masih keneh boga kapanasaran. Lantaran tacan tepung jeung nu jadi anak pamajikan. Ras manehna inget ka anak muridna keur waktu aya di Nusa Kambangan. Nyaeta Kusnadi. Nu ngaku nama cenah urang Garut. Aya maksud rek diteangan, hayang panggih. Sakalian rek menta bantu. Moal ngarasa era menta tulung ka anak murid mah. Da memang sakuduna murid bebela kanu jadi guru. Tapi da puguh teu kanyahoan di mana cicingna. Garut teh kapan lega. Boa di kota, boa di kampung. Rek kumaha kaki sahili, batur sapaguruan. Tetega, puguh geus pada kolot. Ayo deh, make diseseret kana lampah teu bener. Ras deui inget manehna ka anakna Pasuma. Cenah kungsi oge. Ngalaman dibuang ka Nusa Kambangan. Kawasna lamun ditanyakeun ka manehna, tangtu nyahoeun. Di mana cicingna Kusnadi? Da biasana ari jeung sanasib mah najan deungeun-deungeun balangbangan oge sok jadi baraya. Dah paoho ku aing teu ditanyakeun. Cenah anak Kisuma teh keur aya di Bandung nganjang ka bapa kukutna. Cacakan mun aing nyaho tempatna mah tangtu bakal diteang. Dugaan we nyaoan di mana aya anak Kusnadi. Kitu gerentes hatena padaria. Sarta saterus nama kukuli bedan we di andir. Nepi kamangsa Koswara balik di Sukasari. Terus mulang di Kagarut. Datang di Koswara ka Bandung. Mere laporan ka Pa Haji Tinahal Hamid. Nepi kamulang di Kagarut. Padaria teh temol-mol ka Pa Haji Mugni. Padahal amun padaria nyahungun. Dimana cicing na si Badri jeung si Kimin.
taksiran, moal bingung-bingung teuing. Lantaran Badri jeung Kimin teh dianirna ngan meunang tilu poe tilu peuting. Geus karuhan nu diteangan teu kapanggih mah. Terus we baralik deui ka dayeuh kolot. Tapi dasar sagala ge kudu panjang lalakon. Eukeur mah padaria di Garutna teu talete. Boh Kamang Sahli, boh Pasuma. Sasana bapak kukutna koswara di Bandung teh. Ongkoh Pasuma teu boga maksud rek ngabejakeun kaayaan koswara di Bandung. Lantaran sasat di Rusia keun. Kapan pangna indit deui sanggeus nganterkeun heula Nyi Empat ka Garut teh. Koswara teh rek nalungtik ngunandasa Pak Haji Mugni. Kanajan bener padaria teh sobatna. Tapi lantaran jalma ti Bandung keneh. Boh Pasuma, boh Mang Sahli. Henteu wanieun ngabejakeun nu sabenerna. Bisi cuceu, padaria di Bandungna ngabocorkeun Rusia sok sanajan henteu dihaja. Haji Mugni atuhnya kitu keneh, da memang geus diipat-ipatan ku Koswara. Kudu bisa nyimpen Rusia. Nuatak tina hal manehna meunang kacilakaan oge. Teu dibejakeun ka padaria sok sanajan kadulur nyaeta bisi ka papanjangan. Ayeuna sanggeus sagala sesekelan geus bisa dibereskeun. Malah ngarancang pikeun sasadiaan rek hajat rongkah dumeh rek ngawinkeun jadi anak. Pak Haji Mugni teh kacida ngarep-ngarepna kadatangan ku padaria. Tapi kulantaran nu diarep-arepna teu jol bae datang. Nyadina hiji poe mah Pak Haji Mugni ngajurungan Mang Suha jeung Murtadi pikeun maluruh padaria ka anir. Nu dihiras teh isuk-isuk keneh ge geus mariang. Eukeur mah kana tutumpakan turug-turug teu sakumaha jauhna. Teu lila oge geus daratang kanu dijug-jug. Tapi ku sabab can nyaho di mana-manana nyareos bae kagangguan. Nyaleos wae kagangguan an natanyakeun. Teu kungsi jam-jaman geus kapanggih raratanana ngan imahna dikonci. Memang biasana padaria sok mondok di kawauhanana. Padaria nu memang harita keur ngobrol jeung pribumi nu dipondokanana barang kurunyung teh. Aya nu ngabejaan. Yen cenah aya dua jelema nu natanyakeun manehanana. Atuh, kacida ngaranjugna reuwas. Si Badri, tanya padaria bari gancang cengkat. Atena mimiti ratu lantaran pasti dina poe ieu nunangtukeun dirina, salamet atawa binasa. Namun salamet nganung harti manehna bakal balik deui ka Nusakambangan, pulo naraka. Tapi lamun binasa bobor karahayuan ku si Badri, pasti moal bisa tepung deui jeung anak pamajikan. Sarta pasti bakal asup kana neraka keneh. Dumeh geus ngarumasakeun dosa-dosana nu karandapan jaman katukang. Sanes, Pak. Da piwarangan Pak Haji Mugni muli kitu cenah. Ceuk nu mawa beja teh. Pitahan Haji Mugni. Saha cenahnya? Padaria setengah nanya ka diri pribadina. Aduh, ka atuh, Pak. Coba we pilari ka ditu, da caket warung tadi mah. Nu mere beja teh nerangkeun bari nuduhkeun ku curugna. Teu panjang mikir deui, leos bae. Padaria indit ti dinya ngajug-jug panuduhan tea. Tapi ari ati-ati mah teu burung. Leumpang rada kaketeyepan bari lengalengo. Tetep sadia, bisi nu datang teh akon-akon. Padahal sanyana mah musuh bolongkotan nurek ngarah pati dirina. Jol ke tempat panumbukanana. Kabeneran, Mang Suha mah keur kekelayengan keneh natanyakeun. Ngan Mang Murtadi hari teteh keur ngadagoan di dinya. Pogo we. Barang bre oge padaria mireungeuh Mang Murtadi. Teu kira-kira ngaranjugna. Dumeh anu disahareupan teh eta oge sasat musuh gerotna. Hey. Kuning si Murtadi ge aya di dieu. Kabur kitu manehna ti Nusakambangan. Heran deui.
nyawon ima aing di dieu. Wah boa dititahku si Badri jeung si Kimin. Kitu ceuk geurentes padaria. Bari nyinglidkeun leungeun bajuna. Ceuk pamikirna bisi kagok diadu jeung musuh gerot. Radi. Padaria ngagorowok bari nya kakak seuri. Rek naon ah? Heula ingna tanyakeun dewek teh. Rek bayar hutang. Sor deuleuh ka dieu. Ku dewek moal burung di ladenan. Bareto dewek ragrag ku si laing di Nusa Kambangan. Tapi ayeuna hayo. Gerak rontok ieu dewek. Padaria sreg pasang kuda-kuda pamonyet. Awakna rada rengkod. Leungeuna keked duanana nu kenca nyilang hareupeun dadana nu katuhu rada kahareup. Kop tah beradi. Gerak lepok ku si laing. Kancadang gabeg teh. Mang Murtadi ayeuna mah nu ngaranjug. Barang mireungeuh padaria sarta ngadenge ucap-ucapanana nu sakitu sugal garihalna. Mang Murtadi sajongjongan mah olohok bengong, kaget jeung bingung pagalo dina hatena. Memang ngadenge ti Mang Suhage yen kapilanceukna pamajikan Haji Mugni nu keur diteangan teh ngaranna padaria. Tapi teu disebutkeun yen padaria nukung si dibuang ka Nusa Kambangan mah. Ongko. Saset ku Mang Suha teh dibuni-buni. Lantaran goreng-goreng oge. Kapan padaria dulurna nu jadi dunungan? Nah, kalau melotot. Kos mah tepat dah murtadi. Dewek yo, sidaria. Ngubah ulak ku si laing disiksa. Sor, kadie maju dulu. Padaria ngagorowok. Bari nepak dada sarjeng we luncat. Nyata-nyata menyet mandah anu adu hareupan jeung meong tutul. Panonna mun cereng ka Murtadi nu teu ngiceup-ngiceup. Murtadi nu kasohor jago Madura sarta kabentar kaganasanana sahao kadua gaplok. Sakecap kadua keplak. Di mana aya kaambek? Kumisna sok ngadadak centang. Baheula kitu sotenan. Ari ayeuna mah geus salin jinis. Anu baheula panggalak-galakna teh kiwari Mang Murtadi jadi hiji santri muridna Pa Haji Mugni anu taat kana agamana sarta jadi jalma elehan. Ngadenge tangtangan padaria nu sakitu ngandung panghinana teh kalah tetap molohok bengong. Bekasan pok manehna nyarita. Sorana arapap reupeup pinuh ku kahariwang. Pa Haji Mugni. Bener deuleuh. Teu pinuh gawe. Dewek si Daria teh. Dulurna Haji Mugni. Ngarti si laing. Sor. Rek naon si laing? Mah kita tanya heula. Mang Suha nu harita geus balik deui ka urut tadi. Kira-kira kagetunana. Barang breh mireungeuh padaria keur padangkrang pedengkreng. Namek ka Mang Murtadi. Gawat manehna muru bari ngagero. Padaria. Pokna bari terus nyuruntul ka tukangeunana. Padaria barang adenge anu ngagero tukangeunana. Sarta ngareret aya nu nyuruntul marukana mah rek meupeuh ngan sakilat gerawak bae Mang Suha ditewah leungeuna bari dibedol saeutik maksudna mah rek dibeset. Tapi Mang Suha anu geus kagok asong taya deui pilegoteun lantaran teu nyangka bakal kitu. Meneng agentak nyuliwa bari nyerong ngagunakeun jurus ciwaringin warisan tipe baing. Atuh. Padaria ngaranjung. Geuat maneh luncat jingkrak. Bari pasang pamonyet. Ngan ku Mang Suha diantep. Sarta pok nyerita. Abdi tenun. Sarang iya. Ki Murtadi. Di jurungan ku tuang saderek. Pa Haji Mugni. Milari bapak. Mang Suha nerangkeun maksudna. Bari tetap taki-taki mah. Bisi padaria kasetanan. Kumaha?
dedengean teh dititah ku Haji Mukni. Nanaon anak Haji si Murtadi teh? Suha. Padarian nanya masih kena sewot tetan lalar. Ya, nya sami bae sareng abdi. Wilayatna. Ulun Mang Suha ngejelaskeun bari rengku. Hutan. Baheulah mah manehna teh musuh kuring deuleuk. Nu mata kuring amak oge. Sapasti. Pangna. Nah tanyakeun tang tuwe aya maksud anu goreng ka diri kuring. Padaria rada leuleuy ayeuna mah nyaritana bari ngareret ka Mang Murtadi. Bisanes, Pak. Pangna dongkap ka dieu sote abdi duaan di piwarang ku Pa Haji. Nah aduh ah, urang sareng we ayeuna. Bari angkat geura ngobrolna. Ya isin deh. Itu geuning seueur nu ningalikeun. Ceuk Mang Suha ngajakan ini tidinya. Bring we atuh tiluan anak lalempang. Teu nolih ka jalma-jalma nu ting polohok. Lantaran tadi mah sarerea geus pada baroga sangkaan. Yen eta dua jelema teh bakal padunglung. Tapi akhirnya geuning kalah ting laleos bangun layut. Ayeuna mah, Pak. Ki Murtadi teh sanes bae janten wilayatna Pa Haji. Namung oge tos janten santri muridna Pa Haji. Wah, nu kaeta ngleket kana ibadah. Nu mawis anaos diseuseulan oge, moal ujug-ujug ngalawan. Lain kitu adi. Sanggeus nyarita ka Padaria teh, Mang Suha terus ngareret ka Mang Murtadi bari seuri. Oh, ampura we atuh kuring. Ki Murtadi. Rumasa gede kasalahan atas sasar. Ceuk Padaria ka Ki Murtadi, bari bangun ngageuri nyaritana. Yes, sami-sami abdi oge, kedah diapunten. Komo, upami abdi emut karena dosa-dosa kapungkur waktos di pambuangan teh. Duh, abdi teh. Ici kibung dina sagara dosa. Sarang doraka. Mang Murtadi nyarita nangageuri, kawas mukanya nyerian. Gawanya untung Murtadi mah, geus babalik pikir. Ari cara kuring. Badan teh masih kena reged berdosa. Mang Daria milu mairan bari pinuh ku karumasaan. Padaria ngadenge caritaan Mang Murtadi jeung Mang Suha kitu teh. Hatena mah gegetun. Asa ku kabita jadi jelema kawas Murtadi. Urut nu sakitu galakna. Ari ayeuna kawas nu geus pasrah sadrah hatena leah. Bisa babalik pikir. Sedeng ari ras kana dirina. Masih kana pinuh ku nafsu nu lain-lain. Ya, saena we abdi teh tepang sareng Cep Kusnadi. Ya anjeuna nu janten jalan abdi tiasa babalik pikir teh. Ceuk Mang Murtadi ngagua riwayat. Sa? Kusnadi? Kusnadi mana? Padaria nanya nurusuh. Puguh sasat kerja di pikiran. Ayeuna disebut pisan ku Mang Murtadi. Yo, Cep Kusnadi nu kapungkur sasarengan di ditu teh. Kapan ayeuna teh? Putra anak keneh Pa Haji Mukni. Balon Murtadi. Kumaha ieu teh? Bet asa bali weuteung. Padaria mencrong ka Mang Murtadi bari garu-garu teu ateul. Da puguh pikeun manehna mah estu teu ngarti meus-meus acan. Ah, sawios lah engke we di bumi taroskeun ka tuang saderek. Mung Pa Haji atuh bakal tiasa nerangkeun nu saler-selerna mah. Mang Suha nemrong ngabijilkeun saran. Lantaran manehna sorangan kanyahuan henteu kumplit. Mang Suha sorangan teu nyahoeun. Yen Koswara atawa Kusnadi teh memang muridna Padaria keur waktu di Nusa Kambangan.
kancadang sadayana. Opret beuteuh isuk-isuk keneh pisan geus nyemprung ngabiur ninggalkeun kota Garut. Panumpangna ukur limaan. Lelian eta teh nya eta Pasuma Mang Sahli Pasanu Kipakih Katut Koswara. Naborong oplet ti Garut ka Bandung. Nya eta rek nanyaan Nyi Hayati pikeun bojona Hamid. Ku ajaman tadi mah paling oge ngan dua atawa tiluan anu rek arini teh. Tapi waktu Pa Haji dibere iber ku surat ngabejakeun yen dina akhir bulan ieu bakal datangna ka Bandung. Dina walonana Pa Haji merdih ka Koswara supaya paling saeutik limaan cenah nu datang pikeun nanyaan teh. Duka naon nu jadi alasan Pa Haji. Nah supaya eueub atawa hayang leuwih loba ngahormat tamu. Kusararea oge teu bisa dipaparah pimaksudeunana. Koswara atuh kapaksa ngajakan Pasuma jeung Pasanu. Kabeneran we deh, teu hararese dikumahaan teh jol-jol nyaluyuan. Dina poean datangna semah tea. Pa Haji Mugni geus sasadiaan. Nu dijagokeun pikeun yang hareupan semah nya paderia pisan nu kapeto. Hiji puguh kapernah lanceuk Bu Haji. Kaduana atuh da memang paderia geus loba luang pangalamanana legok tapak genteng kadek saenyana. Teu wudu atuh dina poe eta mah. Paderia teh geus teu ngeunah cicing. Eukeur mah memang nu dijagokeun katurug-turug. Waktu manehna nanyakeun saha-sahana, saha-sahana kusnadi nu sabenerna ka Pa Haji Mugni. Dijawab yen engke diterangkeun teh. Waktu datangna we nu nanyaan Nyi Hayati. Sama sakali teu disebutkeun yen dina poe eta teh Koswara bakal datang. Eukeur mah oplet beuteuh, turug-turug di jalan teu manggih halangan harungan naon-naon. Atuh tekung si tabuh setengah sapuluh oge mobil teh mobil nu ditumpakan ku Pasuma sapara kanca geus asup ngamba jalan pagarsih sarta telila reg eureun di hareupeun imahna Haji Mugni nu rada ngelok. Drut sararea tarurun panghilana Mang Sahli lantaran nya manehna nu kapeto dijagokeun ti pihak nu bakal nanyaan. Ti tukangeunana ngabring opatan ngiringkeun. Limaan pairing-iring, lir Pandawali lima nurek maju ka medan perang Kurusetra. Sedeng di jero imah Pa Haji geus sadia nu pinampaeun. Pa Haji Mang Suha, Ki Ardi, Mang Murtadi jeung paderia sorangan minangka jadi pamanggulna. Barambus semah-semah teh kajarero. Pasuma mah jeung Mang Sahli jolting sarengeh we. Sanajan bari kaget oge, pedah paderia aya di dinya. Ngajak seuri ka paderia. Tapi ari nu diajak seurina mah nya eta paderia. Kalah melotot mencrong ka Koswara nu harita bulistir bersih. Saeutik teh kapalingan rupa yen eta teh Kusnadi anak muridna. Atuh Koswara nya kitu keneh. Sarua deui pada melotot olohok mencrong ka paderia. Teu samar deui yen eta teh guruna keur waktu dipangbuangan. Anu antukna ieu dua jalma teh nya eta guru jeung murid tinggarero anu ditungtungan ku papuket silih rangkul ngebrehkeun di kasonoan. Gus Kusnadi, duh teu sangka bakal papanggih deui jeung bapa di dieu. Paderia teu sirikna ngagalentor Koswara bari murubut cipanon rusras kagagas ku lalampahan baheula keur waktu aya di pangbuangan. Bapak, duh bapak muhun geuning bapak teh tiasa mulih deui. Koswara cipeperket ngarangkul ka Paderia. Atuh teu wudu di jero imah teh jadi gempur
Lantaran kutu disangka-sangka teh bakal aya kejadian nu kitu adeganana. Daek teu daek, sakur nu nyaksian teh sanajan bari ngarasa kaget oge teu burung kabawa ramisak. Barasa derek, mugi teu janten kaget. Ieu teh anak murid Simkuring keur waktos di pangbuangan Nusa Kambangan. Ya ieu Jang Kusnadi nu salilana Bumela teh. Padaria sanges leler mere katerangan kasakur nu araya di dinya. Eh, Kandaria, ieu teh anak kuring. Kasuara, nu kamari ieu didongengkeun. Ceuk pasuma Kandaria. Kumaha suma? Baruk anak suma. La ilaha illallah. Gusti nu agung. Kumaha tak kerok. Ari pangersa Gusti nya. Paingan atuh. Manehna teh sakitu belana ka Akang. Paingan deui atuh Akang teh. Jojonya awe ka manehanna. Ari anak Kisuma mah. Anak sobat Akang ti bubudak. Sasat anak dulur sorangan. Padaria bari ngareret ka Koswara nu masih keneh carinakdak. Paingan. Ulin pamonyetna namleg seperti Akang. Da puguh muridna. Aingan waktu bareto anak kuring Ki Ucu nu memang oge geus jadi guruna Cep Engkos. Wah, sadi coba teh. Wah, teu wala kaya eleh ku murid. Da iya geuning ya, nu ngawarahna teh kakak jadi jawara. Mangsa Limairan nyerengeh seuri, tapi bari ramisak ngareret ka Padaria. Para wargi sadaya, Paji Mugni nu ti tadi nyaksian bari pinuh ku kakaget kakara milu nemrong. Upami tadi ku pun lanceuk pun Engkos teh diangken putra murid. Kusim Kuring mah manehna teh tos diaku anak pituin. Anak nu kenging ngayuga sareng ngaberejakeun pribadi. Atuh anu jadi rama pituina nyaeta Pasuma. Mugi janten uninga oge. Mugi luntur panggalih nyaluyuan kana ikrar Simkuring. Margi-margi nama ku Simkuring muali bejar beaskeun. Namung batur jenuk balarea. Disapagarsih mah sadayana oge tos daya nu bireuk margi-margina. Ih, ari saperos abdi mah. Daya bayana hawak mibanda kanu jadi anak. Margi hakikina mah anak teh mung dharma titipan. Tos dugi kawaktosna dicanak mah kunu kagunganana. Kapan urang teh teu tiasa ngoretkeun. Johagna mah Pasuma oge henteu ngoretkeun Koswara. Diaku anak ku Pa Haji. Hai, dikarasa teh. Rancangan urang bet janten awut-awutan kieu teh. Ceuk Mang Sahli bari ngaret ka balarea. Apan urang ka dieu teh? Aya maksad anu penting. Nu ayeuna bet janten kalau diruli. Aduh. Apunten bae teh Pa Haji. Ih, sami-sami bae eta mah. Dalah nu di dieu oge. Sadayana sumping tamu teh sanes kusalah silaturahmi nu diwakilan ku Patarema Panangan. Ieu mah kalah kasapertos. Ngapi lainkeun. Mugi ulah kirang-kirang nyenawaku bae. Paji Mugni Mairan carita anana Mang Sahli. Mangga tuh urang hawitan bahaya ya nama. Ceuk Mang Sahli deui. Tos bae. Teu kedah diikrarkeun deui. Mangga. Mangga. Ku abdi ditampi panarosan Jang Hamid teh. Ceuk Paji Mugni gancang nempas. Nah mau ditaruh seolah gitu tuang putra teh. Asa tekan tenan iya mah. Mang Sahli kaget. Gitu deh anu sejena pada-pada bengong. Nangel we. Baris purunen. Tekedah salempang. Walon Pa Haji mastikan. Kia mah beres. Sing sawah cepet ya. Pasanu nuti tadi ngejentul kakara buka sora lentongna baris panita dorna
Wah, langkung cicapet, kilat ieu mah. Padaria mairan bari ngagak-gagak. Kubawaning kilat-kilatna. Dugi ka sasalaman oge, kapohokeun. Mangsa ahli kabawakeun nya kakak, teleh gede seurina. Ku padaria atuh gar bae nu sejen oge tungtungna saleuseurian mani pipingkelan. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, tendeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.